warahmatullahi wabarakatuh. Oh, bagaimana kumaha kau kasadayana? Wargi baraya anu jauh, baraya anu deket. Ti kaler ti kidul ti wetan ti kulon pokona sakuriringna alam dunya. Biasa nonton di channel YouTube-na Iwan Oke Garut. Hapun rupa suhun terutami kau ka para penonton. Mudah-mudahan hapun tenang buat tenang Iwan serkelepatan dari manusia tempatnya salah jeng dosa. Begituna urang sami-sami silih maklum anu kasuhun hapunten anu ditedak. Penginten bilih matina cariyosan Iwan ser ayan nyinggung perasaan terasa aya nu kasabet kasabit hapunten pisan. Mudah-mudahan ulah dugikeun ka jentenkeun rahmat mana. Judulna ge Iwan mah panten silaturahmi sareng sadayana terutama yang biasa nonton di channel YouTube na Iwan Oke Garut urang sami-sami silaturahmi. Margi cenah cek dina keterangan urang hirup di alam dunya teh kada seueur silaturahmi. Geningan gaduh musuh hiji masahi di alam dunia. Tapi upami urang ngagaduhan baraya, ngagaduhan sohib, ngagaduhan rencang 1000 di alam dunia masih kena kira. Mudah-mudahan urang sami-sami seueurkeun silaturahmi. Geningan sababiahna sababna tina silaturahmi eta teh seueur pisan diantawisna paentan nu kahiji urang manyangkeun Yuswa, nu kadua nu pastina urang teh manyangkeun silaturahmi urang habluminannasna. Mudah-mudahan urang cing langkung erat cing parat deui ka akhirat. Nu katiluna manyangkeun rezeki milik urang ti papada manusa. Geningan rezeki jeung milik urang teh ayana tipa pada manusia. Mudah-mudahan milik rezeki urang ku ayana silaturahmi teh cing langkung digapilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rezeki nu ti kaler nu masih tebih mudah-mudahan cing dicaketkeun ku Allah. Nu ti kiduana nu tebih cing dicaketkeun. Ti kaler cing dicaketkeun, ti kulona cing dicaketkeun. Sakuringna alam dunya rezeki nu tebih teh cing calaket ka urang sadayana. Ku ayana silaturahmi. Itu bener baraya. Dari mana-mana ge geningan. Cenah ku silaturahmi mah urang teh seueur pisan faedahna, seueur pisan kabarokahanna. Mudah-mudahan tina silaturahmi eta teh nyumbingkeun kaberkahan. Itu cing laku barokah manfaatnya sareng akhirat. Pastina panginten Iwan teras nginformasikeun didinya painten Iwan nu masih belajar kacida sangat belajar. Nah, urang sasarengan we nu penting mah urang silaturahmi. Silaturahmi tebih bakal jadi caket, nu caket bakal langkung erat gitu, langkung caket. Mudah-mudahan ya tina hasil sareng faedahna tina silaturahmi eta teh urang sing ngajantankeun hiji manusa nu kalebetkeun jami anu selalu bersyukur. Ya. Di panginten kusuhna silaturahmi di dinya mugia urang sing kalebetkeun jami-jami selalu bersyukur, sing kalebetkeun jami-jami nu kenging panangtayungan di Allah Subhanahu wa taala. Dina pangaping pangjaringna Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan cing ditamplokeun ka urang sadayana. Didinya rasa syukur ka Allah nu bakal cuman teh nepikeun ka mana wae. Rasa syukurna ka Allah, cintana ka Allah mudah-mudahan tidak bisa melebihi urang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sanajan urang cinta ka sesama manusia, cinta ka sesama wae, anger cinta urang hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kadua cintana panten kanggo keluarga urang, ibu rama urang. Nu katilu panginten kanggo saderek-saderek urang. Itu pokoknya mudah-mudahan urang sing lebetkeun jami-jami nu selalu ngaratkeun silaturahmi hablum minannas. Mudah-mudahan
biasa atau sunah hablum minannas kurang sae cing parat mungkin anu dikeun ka hablum minallah. Terun hapunten ka suhun bisa kalepatan tangtos seueur bisa kalepatan. Nu penting maju luhur lagi urang mah silaturahmi. Silaturahmi dirinya mudah-mudahan cing kaing keberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Hatur nuhun tetep panteng di channel YouTube-na Iwan Oke Garut. Hatur nuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.